Kasep geulis anak ge. Hidup mah budak soleh jeung soleha. Kebanggaan apa? Kebanggaan mamah bager anak ge. Leuleuskeun hate hidup anu teuas bager. Sabab di payunan hidup duaan teh lain sasaha, tapi dua jirim pahlawan bager, pahlawan anu ngeluarkeun hidup ke alam dunya. Moal aya hidup lamun seug teu aya indung sinareng bapa hidup kasep geulis anak ge. Kasep geulis bagja nalika hidup ka rumah tangga. Apa sinareng mamah masih keneh sarehat tiasa nyangsian hidup. Coba bayangkeun ku hidup. Mun seug hidup ka rumah tangga, apa sinareng hidup tos teu aya di kieuna. Tos dimandian ku tatangga, dibungkus ku kain kapan, dianterkeun ke alam pamakaman, diurug ku taneuh beureum. Rek ka mana hidup minta pahampura, saukur tinggal tutumbul. Kasep geulis, coba tanyakeun ka diri hidup. Geus mulang tarima naon hidup kanu jadi sepuh. Geus mulang tarima naon ka apa jeung ka mama. Geulis kasep, bayangkeun nalika indung hidup kakandungan 9 bulan. Patuangan indung nyerina kalangkung-langkung, tapi indung tara jadi pundung ka Gusti Nu Maha Agung. Bayangkeun ku hidup nalika indung hidup rek ngalahirkeun. Sabaraha kesang anu kaluar tina diri indung hidup. Sabaraha ribu urat anu paregat. Sakumaha getih anu ngabayabah antel kana bumi. Indung hidup keur ibarat keur perang sambil nyang harepan antara maot jeung hirup. Kasep geulis. Tapi kanyeri indung hidup leuwih keneh nyeri nalika indung hidup dicarikan kudu jadi anak, dibaeudan, ditutunjuk bari bolak jangkeng. Nyeri anak, nyeri hate jadi indung. Jurucut cai soca ngalamereh kana pipi, ngalangsa nu jadi indung. Sanajan kitu, indung mah da tetep indung, anak mah tetep anak. Indung mah lautan pahampura. Kasep geulis, prak. Dina wanci ayeuna pisan geura penta doana nu jadi indung jeung bapa. Hidup isukan ka rumah tangga, poe ieu hidup rek dimalimahan. Geura penta doana, geura penta ridona. Sangkan hidup dina rumah tangga aya dina kabagjaan. Sabab aya paribasa birrul walidain. Yen ridho Allah teh aya dina ridona indung jeung bapa. Geura penta ayeuna pisan doa sinareng ridona nu indung bapa. Penta doana geulis kasep prak prak geura penta doana.